Kanjeng diutus ke alam dunia teh rek ngalempang-lempeng, rek nyampurnakeun akhlak-akhlak manusia. Anta Samsun, anta Badrun, anta Nurun. Faukon Nurin. Beuh, kanjeng mah seperti kitu. Lamun urang sering maca solawat ka kanjeng, lempeng maca solawatna. Carana hiji boga wudu, dua maca solawatna ulah diitungan, tilu madep kiblat, atawa ngedeng ngigir madep kiblat. Tur nyaho kana makna solawatna. Baca ku urang teh sapeting, dua peting, katilu peting ngimpi kan. Lamun geus ngimpi ka pangéjeung Kangjeng Nabi moal poho-poho. Moal poho-poho. Jeung eueuh nu teu seungit ka pangéjeung Kangjeng Nabi mah seungit. Urang hudang teh tah urang hudang, seseungitan aya keneh. Kula pernah di Garut ngimpi haju ngarendeng yeuna sarena jeung Haji Pendi. Ya Allah, bareng dek ngimpi ka pangéjeung Kangjeng Nabi dek teu jadi. Kukula diudak kunaon ieu teu jadi? Aya si eta. Ngimpi ka pangéjeung Kangjeng Nabi mah indah. Nikmat jeung moal poho-poho. Moal poho-poho. Eta lamun urang ngimpi ka pangéjeung Kangjeng Nabi mesti awal moal poho. Kula bulan Ramadan dararasaan teh kadinya tah leumpang ka puri. Di puri pas kisoleh aya jalan ka ditu ka kaler. Bagus. Kula ditanya ja ieu mah dipicung. Ayo jalan ka mana? Ieu ka Madinah. Nah, ka Madinah leumpang kula terus. Teu lila aya Masjid Madinah bener. Ja ieu mah Madinah cek kula teh. Ngan ditanya ku urang Arab, di ka mana? Dua anjing ga? Ke nu duaan mah waktu ka solear. Masya Allah, urang Arab nanya asal di lawang, cek urang Arab teu meunang. Terus neangan lawang. Unggal lawang, urang Arab dijaga teu meunang. Cek pikiran. Lah, mani naik ka luhur bae urang mah teu kudu make lawang. Nah, naik ka luhur tak. Tembok barang di luhur, jelema geus loba turun ka handap. Asup ka masjid. Masya Allah. Eta teh impian-impian model kos kitu teh teu rek poho. Padahal mah kapicung mimitina. Dipicung aya jalan ka ditu. Tah sakali deui mah ngimpi ka Cisoka. Bareng jeung si ieu. Ya Allah, ya Rabbi. Itulah para jamaah kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah.